Kunaon sih make baju kos kitu nuk sekolah? Ya tuh kumaha cek aing Cup sia mah. Aing make baju naon ge kumaha cek aing pan. Sekolah ieu bener-bener teuing. Ai sia dibere nyaho ku ngambek bae. Yogi kuari, si Yogi kemana kuari? Aing turun dulu. Kemari kepanggih ku aing. Si kepanggih di mana si Yogi? Kepanggih ku aing teh di jalan. Cuman aing ngomong kieu ka aing. Aing dek balik heula ka Karawang gitu cenah. Butek hejo atuh si Yogi teu bebeja ka aing balik. Nek naon bebeja ka kuproy ku sia. Sia laju bae ka aing kuproy kuproy si aing kuproy ge lain. Ongos lah mendingan orang nyamper si Ajang. Mendingan orang bolos ulah sekolah. Wah itu. Ayo berangkat. Berangkatkeun. Tuh aing ulap amat sekolah. Sekolah ulahnya. Sekolah bae lah aing nyamper si Nonglan. Nong, nong, nong. Ini ka dinis lah ka jero lah. Berak kene ieu kebel kene. Aing ka jero. Nis diuk sia nangtung bae, kos nu jadi ngisang. Nah bae sia aing geus ngisang tadi. Aku aing diuk lah. Aduh aing mau ulah semula. Aduh aing ge. Oh aing mau ulah ka pagi guru nya gendut gitu lah. Lalak deui. Oh deui. Nu edan deui. Jalan naon ge geus ngataprak bae sorang. Oh aing sieun, aing tajem ieu teh mah. Geus lah ayo lah urang berangkat lah. Bisi guruna mah marah doang, kebel mah. Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak. Waalaikumsalam. Kamu jawab yang benar. Oh, ya, Bu. Selamat pagi, Bu. Pagi, Bu. Udah, lupain aja. Sekarang kita beralih ke pelajaran PPKN. Bu, saya mau buku PKN ya, Bu. Bu, saya bawa bukunya ya, Bu, MTK aja, Bu. Saya juga buku bahasa Inggris, Bu. Kamu ini niat sekolah apa enggak? Niat, Bu. Masa niat belajar bawa buku salah? Terus yang ini yang lain pada kemana ini? Nggak tahu, Bu. Gimana sih? Kamu kan temennya. Bu, kenapa sih, Bu, marahan bae? Ke PMS ya, Bu. Udah. Sekarang Ibu cuma mau nerangin pelajaran PPKN aja. Lah, kok diterangin, Bu? Kan belum diajarin. Tahu gimana sih, Bu? Kamu mau belajar apa enggak? Kalau kamu nggak belajar, keluar sana. Jang. Si Ajang mah Cup. Ya. Jero kitu nya. Heuh. Jang, Jang. Jang. Ih, bae udah. Naon sih ka dieu? Sia ngerem bae di jero dong kotok. Ulin heu. Mana aing mah sekolah? Di sekolah. Cik dik berangkat aing jam berapa kuari jam 2 sia. Wah, sekolah, gitu sekolah tuh. Eh sama. Itu benar pugusan lah. Bener lah. Ini ngajak aing bolos ya, Lin. Henteu aing mah atuh aja dulu lah. Ada itu tuh, ya. Sekolah bolos. Itu lah. Di sekolah. Oh, bagus aing bing. Di tadi nggak marapan kotok bae nya. Guruna kalah. Oh, sihnya. Udah bolos ya. Bolos bae urang mah. Itu bolos yuk. Yuk, ngopi di warung. Itu ngopi. Kan bayar. Gampang, tenang di situ. Di situ be. Aing receh aing Gaya urang sia. Selalu. Wah, goblok sia anjing nanti di dieu. Aduh, urang di bos urang mah tempatnya mantep. Urang. Aing sengaja aing mah di imah ge, teu make baju sekolah. Em geus niat. Awas ya. Tadi celana sekolah aing mah. Aing beta sekolah keneh. Emang celana hideung. Beli kopi tuh, Jang? Hah? Kopi. Mana duitnya? Emang nyokot beulan. Ngutang beulan gedang gaspon gitu bayar. Gaspon sih mah aing di cacaplak sia. Semua geura itu. Beli kopi lah. Sebutin garan Opel. Opel Kuproy. Kuproy. Wis terkenal Kuproy mah di dia. Udah tuh. Wis tuh atuh lah aing daripada haus sih kopi geura tuh. Ngantuk pan. Saya ngebahatnya. Batur kali ke leumpang. Geus teu kuat hayang ngopi. Hayang yuk, udahlah. Kalbeh jadi yuk. Dah. Tah. Widih. Di. Sia. Bego. Aing. Wih, beak setengah. Si di uyupan bae gitu di jalan. Inus aing kita inus sih. Ami ih, ami sih. Coba aing lihat. Ih, aus, aing tadi aus. Anang. Anjing lah. Rasanya inang. Mantap ya. Widih. Siapa dibiakeun teh, men? Sia. Ais. Anjing udah tahu tik deui. Minum sih mah. Ih, bobrok ya. Jajal ge. Minum minum bodo amat. Aku taina. Coba rebut ya. Aduh aing. Inum di, si inum dia. Aing baru kasih kieu lah. Ngisi nampung lah. Cidu beakeun sia lah. Eta naon make donca. Si bisa lain. Jauh. Si Ucup si Ucup lah dikitukeun tobel. Kopi dibeakeun si Ucup mah. Udah. Aing tadi tas lompat aus. Sama bengis. Dan naon aing kagek seruyuk put. Anjrit heutik doang. Aus bego sih tanya aus. Haus sih haus. Yang bibir aing geula tas. Jadi lah. Cek si mimisan jang. Mimisan di mana lah? Ucup ya. Bisa geura bayar sih jang. Ih, sia sahan mah aing embung aing mah. Jang kasbon. Dia embung cek aing bayar si aing aing bayar receh. Salaman duitnya luar receh bakal duit budak sia. Duitnya banyak. Gila ih bayar ih. Ih, gila bayar sia ih. Tenang ke kuang bayar BBJB. Bayar tak kopi. Bung ih. Ah, yang dioyong berun. Santai, santai, tahan, tahan, tahan. Wih jang. Jangan pernah berjuang walau cintamu bertepuk sebelah tangan, Jang. Ya, Pel. Sia. Woi, Cuk. Berjuang, berjuang, bertahan. Belepet, belepet ngomong lagi lah. Emang berjuang sebelah tangan naon? Jadi kieu, Cuk. Jangan mencintai seseorang jika kamu hanya berjuang sendiri. Si nyawa teh rasanya mencintai berjuang sendiri. Itu deh. Emang rasanya konsumasi? Rasanya seperti ikan hiu makan tomat. Wih, non. Amat belepet. Si Amat ngepet. Ngepet di mana? Amat ngepet. Geus, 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 geus. Aing aing sia-sia teh aing dihakan ku sia geus, geus, geus. Aing dek kopi aing dikabur aing lah. Naon sia boki? Pel sia begitu teh aing. Deh, aing boro-boro teh sia, aing teh aing tok beuki. Sia ngakan tai aing mah rasanya seperti un un. Woi, ka dieu ge. Naon sia? Ka dieu ge. Naon sekolah sia. Sia bolos teh sia bejakeun ku sia. Naon? Yuk ge. Di sekolah bae. Jaho. Dia aing sekolah ge balik ku guru. Tadi pelajaran naon kitu? PKN. Aja sih mau buku naon? Bahasa Inggris. MTK. Si botak hejo amat mah mau buku na utuk judul jeung jadwal sekolahan. Atuh aing teu nyaho buku pelajaran naon jeung ngomong gitu. Ayo si kuari tadi kemarin tuh lewat. Balik lah. Balik bae. Ayo sih naon tuh di dieu sekolah teu? Aing gede mah teh ngopi jeung Ajang, Ajang balik ban. Ngopi di dieu sih udah lumayan nanti sia. Aing di sekolah lieur aing nyaho guruna galak di guruna. Guruna ge. Gendut deui. Henteu. Laprak bae deui. Guru anyar gitu. Oh. Jailan cuma. Geus tadi ku aing mabur. Itu bukannya murid saya ya? Aduh. Aing teh sakola ge hulap, guruna kos kitu galak, gendut, hirup deui. Oh iya deui. Aing hulap jadi sakola. Aing tadi diusir su guru. Oh gitu sih no. Si Ajeng ka mana dieu lah. Eh, balik aja. Balik aja. Diri, diri cepat. Udah mau dia apa? Diri enggak? Saya nggak bolos, Bu. Ada. Bandel banget ini kalian, bukannya sekolah malah nongkrong. Ih, ampun Bu, ampun. Bu. Harus kasih pelajaran. Bu, nyeri, Bu. Kalau kalian masuk sekolah nanti saya hukum setrap. Aduh, aduh, ampun, ampun. Weh, sia konan. Weh, tadi goblok, gue. Eh, kabur bego. Eh, kamu mau kemana? Eh, malah kabur. Eh, Ajeng. Pokoknya sekarang kalian ikut ibu, ayo cepat. Ampun, Bu, cepat. Ampun. Ada, Bu. Wih, Jang. Jangan pernah, jangan pernah. Si Ajeng kemana dia lah? Ih, Halo guys, terima kasih yang udah nonton video kami. Dan jangan lupa di like, comment, and subscribe. Subrek, subrek, subrek.